Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan wa sihhatan fil badani wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa magfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin warhamna wal muslimin wa qina wa iyyahum syarra masaibid dunya waddin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'du ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatah. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Puji syukur urang sami-sami panjatkeun ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sinareng salam mudah-mudahan senantiasa dicurahkeun ka junjungan urang sadayana Sayyidul Anbiya wal Mursalin nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para wargi kaum muslimin wa muslimat, jamaah anu istiqomah nu di lebat nu di luar sepuh anu sadayana kusim kuring dimuliakeun. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
رب اغفر لي ولوالدي آمين رب اغفر لي ولوالدي آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم. Manana wallahu a'lam bimuradih. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Baqarah ayat 80 hiji. Ieu ayat 80 intina membongkar apa penyebab Yahudi alim iman ka Nabi itu. Jadi Al-Baqarah ayat 80 eusina ngabongkar keaslian saha? Keaslian Yahudi. Da teu kaharti atuh. Mukjizat ditampilkan di depan mata ku Kangjeng Rasul tapi teu daek naon? Teu daek iman. Bahasa Qur'an mah diwawal-wawal ge cuek we gitu. Urang buka ayeuna. Bismillahirrahmanirrahim. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum ay yakfuru bima anzalallah bagyan ay yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bi ghadabin ala ghadab walil kafirina adzabum muhin. Bi sama panggoreng-gorengna tingkah, bi sama pangbusuk-busukna sikap. Jadi kalimat bi sama panggorengna. Jilamun gorengan dinaonkeun dijajarkeun ieu mah pangnaonna panggorengna. Ari panggorengna di antara panggorengna bahasa kerenna naon tah? Padaris? Rajet. Ah eta kolot rajet. Bahasa kerenna teh nu panggorengna di atas nu panggorengna jawabanana rajet. Heeh bener kaharti padaris nuhun. Papanggih jeung awewe butut wah naon? Tah da ieu.
guru. Gitu tah pade cicingeun oge afal kana rajat mah. Bi sama make alfiah heula. Panggoreng-goreng nasikap, pangburuk-buruk nasikap, ishtarau bihi angpusahum, Yahudi nukerkeun awakna ku sikap tersebut. Naon panukeran Yahudi anu dihukuman busuk rajet versi Padarus? Ayakfuru bima anzalallah, kupur kana kitab nu geus dilungsurkeun ku saha? Tafsiranana ay bisa syai'u syai'an istarau bihi anfusahum kufruhum bil qur'ani al musaddiqi lit taurati ay innaha ulail yahuda lamma taqadu annahum bima fa'alu khalasu anfusahum minal iqabi wa usaluha ila thawab faqad istarau anfusahum bi pizamihim. Kunaon Yahudi teu daek iman kana Al-Qur'an? Jawabanana karena menurut prasangka anjeuna, menurut dugaan anjeuna, yen sikap mengimani satu kitab kemudian mengingkari kitab yang lain itu terbaik. Anu padahal mah iman kana Taurat tidak mengimani Injil tidak diterima. Iman kana Taurat tidak mengimani Al-Qur'an juga tidak diterima. Nah margina nu ditarima mah la nufarriqu baina ahadim, nu ditarima keimanan ku Allah mah adalah iman ahlus sunnah wal jamaah. Rukuna aya genep diantawisna lain iman kana kitab tapi iman kana naon? Kutub. Mun kitab mah naon? Hiji, lamun kitab mah opat merenya. Urang mah didikan Kangjeng Rasul kana Taurat naon? Iman, percaya. Maksudnya percaya Taurat itu kitab Allah. Kana Injil iman, percaya bahwa Injil kitab Allah. Kana Zabur urang mah percaya bahwa Zabur kitab Allah. Kana Al-Qur'an percaya bahwa Al-Qur'an adalah kitab Allah. Ngan dalam segi pelaksanaan dan pengamalan cukup dengan Al-Qur'an. Kenapa? Karena kitab-kitab terdahulu kabeh geus dirangkum, bahkan hukumna disalin ku Al-Qur'an. Jadi begitu kitab-kitab terdahulu diasongkeun kana Qur'an, kabeh ge geus aya dina Qur'an. Jadi tos teu kedah milarian, Qur'an mah geus komplit. Ma farrotna fil kitab biming syai dina surat Al-An'am, dina Qur'an mah eueuh nu eueuh kabeh ge naon? Nah Yahudi teh gitu samarukna bahwa tekad keyakinan manehanana cukup mengimani Taurat walaupun mengingkari Injil, cukup mengimani Taurat walaupun mengingkari Al-Qur'an, cek anjeunna mah salamet kitu oge. Nah eta tekad zahata, tekad Yahudi. Wa qala al-aksarun kela al-istira'u hahuna bimanal baik. Kalimat istiro dina ayat fi'il madi istarau makna teh ngajual. Li'annal madmuma la yakunu illa limakana hasilan lahum, karena nu dicacat adalah perkara anu teu hasil ka manehanana. Setiap jual beli nu teu hasil pasti dinaon? Dicacat kan? Setiap jual beli anu gagal pasti dinaon? Dicacat. Setiap jual beli nu berhasil pasti dinaon? Dipuja. Nah ieu Yahudi nukerkeun iman kana kufur, ngajual iman kana kufur. Iman kana kitab Taurat ternyata ditukerkeun kana kufur kitab-kitab setelah Taurat, itu gagal. Jadi jual beli Yahudi teh diumpamakeun adalah jual beli anu gagal. Iman kana kitab naon tah? Taurat berarti segaduh naon tah? Iman. Ditukerkeun kana kufur. Kufur naon? Mengingkari Injil, mengingkari Al-Qur'an. Maka
akad tersebut gagal. Kila mau cicen kaharti tenang heula. Salajengna wal makna ba'u anfusahum bikuprihim, makna ayat simpel saur Syekh Nawawi, Yahudi ngajual awakna karena kekupuran dirina, iman anu geus aya, keyakinan anu geus aya karena kebenaran Taurat ternyata make digantian ku mengingkari Injil jeung naon, gagal gitu. Li'anna ladhi hasoluhu ala manafi anfusihim wal kupru pasoru ba'iina anfusahum bidalik, lakin lama kanal gorodu bil bai'i wasiroi ibdala milkin bimilkin soluha ayyusofa kul wahidin mina mutabadilain bi anahu ba'i'un wa mustarinnya. Di mana jual beli berarti aya penjual bahasa Arabna ba'i, aya pembeli bahasa Arabna mustari. Di bahasa Arab nu ngajual ngaranna naon? Ba'i, bahasa Arab pembeli naon? Mustari. Nah, Yahudi di satu sisi ba'i menjual, di sisi lain naon? Mustari, ngajual iman karena Toret. Naon meulina? Meuli kupur kusabab teu percaya karena Injil jeung naon? Kumpul tah dua di anjeunna. Kunaon ieu Yahudi teu daek iman karena Toret? Intina kunaon Yahudi teu daek iman karena Quran? Adu belajar di wawal-wawal bagian dengki, bagian izin, bagian tersep. Dangaran hati tersep di ikan gitu naon ya keke. Model jami tersep ngarokok, sok iklan kun iyo rokok herbal misalnya produk son dong sih atuh enak ganti produk naon kumacing terako teresep. Ngaran jami teresep karena sesuatu dieneng-eneng dipromesikeun make ayeuna marketing anu handal sugan ke teresep. Kos hiji pameget teresep kana kawin dibolehkakeun sugan tuh tinggal ibu diimpor alim teresep abdi mah keur fokus kana ibadah teu laku teresep. Nah ini tarik benang merahna. Kenapa Yahudi kupur karena Al-Quran? Kenapa Yahudi tidak mau mengimani Al-Quran? Jawabanana sumber penyakitna bagian hasud, dengki, iri, keheul ka Nabi Muhammad. Kun make keheul kieu Yahudi teh apaleun dina kitab Taurat geus dijelaskeun bakal lahir nabi akhir zaman di bangsa kitu tah. Bakal lahir nabi akhir zaman. Harapan Yahudi kahoyong teh turunan Nabi Ishak. Nyepan Yahudi mah turunan Nabi naon? Nabi Yakub. Ai putra Yakub saha? Ishak, tuh kan? Jadi kahayang Yahudi nabi akhir zaman anu coret geus kapenak dina Taurat teh hayang teh turunan Nabi Ishak. Di Arab tah ku Yahudi sadunia. Hayang teh tidinya bijil teh. Ngarah babari pakumaha eta. Genah di settingna pan dulur mah. Lamun manggil ngaji teh di amplopan pa ngomongkeun pan jeung dulur mah. Nah, ari kubrag teh atuh lain turunan Nabi Ishak. Karakah turunan Nabi Ismail nyata Kangjeng Rasul teh. Nah Kangjeng Rasul mah turunan Nabi naon? Kusabab harapan awalna hayang turunan Nabi naon? Ishak. Ternyata bijilna turunan Nabi naon? Akhirnya datang penyakit kita bagian tidak sesuai cita-cita. Gitu. Nu ijid nama. Da kahayang mah nu jadi kiai teh anak urang di eta lemur teh. Kahayang mah ngarama sigit teh ka mamana ngarah paimaran dikuasai ku ai batu teh karaka jelema teu boga akhirna kumaha tong diturut kiai teu gaul bagian teh watak Yahudi begitu ka harti kitu karena ti awalna geus
geus diimpikeun, geus disetting, geus dibadamikeun, geus diobrolkeun, budak kurang ieu ayeuna nuju dididik supaya insyaallah kieu bakal jadi ajengan gede pokokna. Sagede kumaha teh asup kana panto. Ai beletak nu jadi menang anugerah ti pangeran teh ternyata di luar prediksi. Akhirnya bagian mangga Bandungan. Ya ayat di mana-mana pasti gitu. Menyesat jadi ustad. Ya gitu. Hei, mana ustadnya? Nyacik batur mah ustad, usaha tara anak deres. Aya di mana irama santren atuh kudu bebejak ka maneh mah santren mah intinya. Urang mah teu percaya maneh mah turunan. Hei, ari Nabi Muhammad bapana kiai sanes. Lain. Ari Nabi Muhammad bapana nabi sanes. Sanes. Ari Nabi Muhammad bapana rasul. Sanes. Raden Abdullah teh sodagar pedagang sukses. Lamun Nabi Ismail wajar jadi nabi ge da bapana naon? Nabi Ibrahim. Lamun Nabi Sis jadi nabi wajar teu? Wajar da bapana Nabi Adam, gitu kan? Lamun Nabi Yusuf jadi nabi wajar teu? Wajar da bapana Nabi naon? Nabi Yakub. Coba Nabi Muhammad bapakna sanes nabi, akina sanes nabi, uyutna papai tika Adnan kesorangan. Jadi gawe di karadena sama dalam anak Mang Uci. Kangjeng Rasul mah timulai bin Abdullah bin Abdul Muthalib kabeh lain nabi. Wajar begitu nabi aina mendeklarasikan saur kanjeng Rasul anan nabiyu la kadiba. Aku seorang nabi, tidak bohong. Coretna tinggal muka dina tafsirul bayan. Begitu nabi ngaku saya nabi, teu percaya karena gen tadi masalah gen eta. Teu percaya, marukna. Dari anak kiai jadi kiai mah wajar. Da bapana naon? Kiai aya berkah ngajar ngocor ka budakna, mentak budak kiai mah rata-rata umumna 89,88 bandel. Bandel teh katulungan, kedul teh bisa diubaran. Beuki heesna kos bapana we kitu. Jadi lamun anak kiai baranal tong aneh. Dan kege bakal jadi naon? Ti mana jadi kiaina? Lain tina bandelna, ladang berkah bapana beurang peuting ngajar santri jeung umatna ngocor ka budakna eta. Tong aneh. Contoh lah, Allah yarham Abuya Cikaroya. Saha nu teu apal Kabuya Anom almarhum banelna. Ya kan? Kabeh apal. Tapi jadi Abuya pan lieur kana sirana ge. Itu Buya malam Sabtu ngajar jamaah ribuan. Ngajar santri ratusan, wajar berkahna. Ngan kade ulah bukan anak kiai abdi merek banel isukan ulah deui. Da kanaan oge anak Rasul cilaka. Heeh kan? Kobil ge dibebek. Abdi mati isukan da abdi mah bapak abdi mah kiai, ustad mas antren moal, ngaji moal teh eta gagal paham calon jadi incukanan eta. Ngan bisi menakan kos di dieu tah aya anak kiai teh rada banal teh Kamil. Mohon putra Kang Ustad Jaja Al Mukarrom gitu nya. Ada sim kuring mah teu aneh. Nah margina da moal jauh bener nya. Da beureung keur dikobongna kitu jigana. Muhun. Jadi entong hayang terang ayeuna latar belakang anjeunna entong da teu ngajamanan tingali we putrana. Kos urang ayeuna hayang apal masa lalu abdi keur waktu alit tingali kalakuan budak urang. Da bahasa kolot buah jatuh tidak jauh dari kecuali dibabetkeun. Aneh bapak nama tarang ngaji budakna geto eta mah dibabetkeun tadina buahna. Kade bisi kieu nya ieu mah kan hadir nu lain kiai budak abdi mah moal dipasantrenkeun moal dididik wios da turunan gagal tak paham teh turunan kan nya Rasul atuh Kang Rasul ge ramana sanes nabi eyangna sanes nabi uyutna sanes nabi jadi nabi anak kiai jadi kiai mah wajar da bapana naon nah urang ayeuna nu lain kiai anak urang sina jadi naon kitu atuh nu gagah mah ya kan nya jadi terbongkarlah
dengan Al-Baqarah ayat 90. Kenapa dari dulu Yahudi tidak mau iman kepada Nabi Muhammad? Kenapa Yahudi tiba heula alim mengimani Al-Qur'an? Jawabanna ternyata geuningan tidak sesuai ekspektasi teh. Mohon ari nu di Arab-Arab ayeuna nabi akhir zaman teh turunan Nabi naon? Ishak, ari baledug turunan Nabi naon? Dan nu jadi ajengan teh ieu tadi nama da geus namina ge ajengan anu ai beletak teh karaka Ustaz Sofyan misalna dicaringin panak gitu. Nah anu jadi kiai teh anak tukang lauk mohon pan ieu mah tukang lauk ting laukna dipegarkeun ting laukna digoreng ting dipais nya heugeuh ari usaha kana lauk ari megarna anak jadi kiai pan lieur teh nya dicikal jadi kiai, adina jadi kiai ininya. Terus nu bungsunya nikahna ka ngaran sahabat Sa'id bin Musayyib. Tuh gitu, tong anehnya. Sok sing semangat. Urang kali lebat kena pendidikan, nah margina nu mere ilmu bukan manusia, nu mere paham dan jabatan bukan manusia tapi Gusti. Ta Yahudi teh tidinya. Kunaon Yahudi habis-habisan membenci Nabi? Kunaon Yahudi habis-habisan membenci umat Nabi? Bagian dengki, iri, teu mengharapkan eta. Da nyata teh ieu mah. Loba contohna ieu mah. Ieu mah kana masalah pribadinya, nabi pribadinya. Urang teh kahayang jelema eta mah urang teh ngajodoh teh ka dinya gitu. Ieu mah pribadi kan? Pribadi. Eupan ari bogoh mah kan pilihan pribadi kan? Cinta itu teh bisa dipaksa-paksa kan namanya. Dan dipaksa mah kan mau gugah gitu kan. Tetep we nya. Ade geus kitu kumaha? Urang teh da boga pilihan sendiri zaman normal. Beletuk we milih teh nu ieu kawin jeung nu eta mangabuktoskeun. Eta jelema can katempotan heubeureummna ijideun keukeuh teras. Ai si eta kunaon ngagorekeun maneh wae. Maneh mah moal ngarti lalakon. Kitu ngomongna ieu mah. Ieu sabenerna mah bisi hayang nyaho mah si eta teh baheula teh boga budak. Hayangna teh dikawinkeun ka urang. Ari urang kan teu bogo da cik padarus rajet. Nya abdi boga pilihan itu jamaah malam Jumaah anu sok harita turun teh ningan ku abdi teh diincer we ngaliwat kitu nya. Tah eta jelema iji teh lain iji ka abdi, lain iji ka bojo karena anjeunna boga keinginan cinta tidak terbalas tah kitu ngomongna. Kunaon Yahudi teh iji wae ka Nabi Muhammad ka umat ge ngahantem. Oh bagian pantes lalakonna kabongkar anu si eta teh kitu tah coretna panjangna Daruhul Bayan juz kahiji gitu arti namanya. Terapkeun we paingan Nabi ku Allah dipiwarang tangud badarus qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri hasidin idza bawaning ku bahaya-bahayana penyakit hasud, penyakit iri, penyakit dengki. Nabi Muhammad sendiri ku Allah piwarang tangguh dengan kalimat a'udzu bahaya. Ngandina kitab Riyadus Sholihin la hasada mamduhaini illa pisnataini. Hasud teh goreng kabeh saur Nabi. Aya hasud anu dipuji kur dua kan. Selain dua butut kabeh. Mana hasud anu dipuji, hasud anu dialem, hasud anu menang pahala? Hiji urang ningali jalmi boga ilmu di lemur masing-masing, kemudian ilmuna diamalkeun, urang teh dina hate notrot hayang nurutan ta eta mah sae. Urang ningali tatangga ngajina teh getol, hujan teu halangan, boga teu boga duit tah PPKM teh eta hate teh ari si eta dibere kadaek ai dewe kunaon tah eta mah alus. Mun kieu mah ngaos mah sia-sia nu getorek nu kadulna camplang. Lamun ningali batur getol ibadah, lamun ningali tatangga resep ibadah, urang hayang nurutan dina hate itu mah hasudna dipuji saur Rasul. Mun hiji keluarga anakna teh sarukses, nu hiji jadi kiai, nu hiji jadi guru, nu hiji jadi dokter, nu hiji jadi masinis,
jadi pilotnya nyempil jeung kolot. Urang teh make iri hayang nurutan keluarga eta mah alus disebutna faktor motivasi. Kedah atuh. Nomor kadua hasud anu dipuji teh nempo jalmi beunghar berehan urang hayang nurutan da teu boga. Halam urang cara haji eta da kudek da majlis hiji mah ni notro teh eta teh. Muhun dika ngomong ke panitia ge ka angga. Mun doakeun abdi mun beunghar mah kusorangan abdi mah pokona mah. Eta teh babacaan can beunghar sebenarnya mah. Muhun da dina surat At-Taubah ge salabah kitu. Wa minhum man ahada. Eta teh salabah teh kan kitu. Doakeun Rasul abdi hayang beunghar mung beunghar mah berjamaah abdi panghareup natangna wiridan tika beres di mana aya sumbangan sodako zakat abdi pangpayuna beunghar we. Apakah berehan jadi koret? Tah kitu kan disebut teh jampe memeh beunghar mah kitu kabeh oge. Nya. Da kula sok ngagoreng ting pejabat anu inkar janji, urang ge sok loba kitu da. Abdi lah semen 100 sak mah. Doakeun we. Cair weh da eueuh teh pejana teh ting ka mana telepon Pak kumaha semen teh geus kaangu acisna doakeun proyek nu kadua cikeun teh mun sing hancur kabeh ulah kitu kebetul gitunya. Jadi mung dua hasud anu dipuji mung dua, hiji ningali jalmi berilmu siang malam mengamalkan ilmuna urang hayang nurutan. Nomor kedua ningali jalma beunghar berehan ku hartana urang hayang nurutan. Luar tinu dua eta dicaca di kabeh. Buku tasgen ameng kana Al-Baqarah ayat 108 apalnya ngoda suur tahfidz man katalarnya kekereuceuman wayah kitu meuni kos Manila nyata ngurus genting material teh kitu nyata suka ke bulan semen dibagi ngaji teh cepet ya malah mengaji bab Yahudi jelas-jelas ketika nyaritakeun musuh urang karena KHS nyaritakeun bab bujur mah ngorejohat. Al-Baqarah ayat 108 wadda katsirum min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadam min indi anfusihim. Yahudi Nasrani berang peting selalu berharap bagaimana caranya umat Islam kembali murtad. Itu program Al-Baqarah ayat 108. Jadi Yahudi teh neangan 1001 cara umat Islam anu resep ka masjid kumaha carana sinat resepkeun ka masjid. Itu program. Umat Islam nu tadi resep ngaji kumaha carana sinat resep ngaji. Itu program Yahudi. Umat Islam anu tadi resep ka kiai kumaha sina ijideun. Umat Islam nu tadi ngahiji kumaha carana pecah belah. Umat Islam anu tadina baik sangka ditanamkeun bagaimana harus saling buruk sangka. Itu program. Kunaon ya Yahudi 24 jam berharap dengan strategina bagaimana caranya umat Islam murtad. Hasadam min indi anfusim, hasud bagian teta itu tika iraha Yahudi ngotelan umat Islam, tika iraha Yahudi ngahantem umat Islam. Ameng kana Al-Baqarah ayat 120 walang taradha angkal yahudu walan nasoro hatta tatabi amil. Dina kitab Jurumiyah lapad hatta teh maknana lil goyah disebut nate pameakan lalakon lamun dina balap mah garis finish. Walang tardo angkal yahudu Muhammad Yahudi moal pernah panuju. Walan nasoro Nasrani pun sama nepi ka iraha ieu Yahudi panujuna nepi ka iraha ieu Nasrani panujuna hatta tatabi'a millatahum sehingga umat Islam nuturkeun aturanana.
Di Yahudi Nasrani moal eureun ngahantem umat Islam dari berbagai aina penjuru hidup, penjuru dunia, penjuru aspek kehidupan lah, sehingga umat Islam can nuturkeun aturanana. Quran ayat sabarata? Al-Baqarah ayat 20. Nuturkeun teh ayeuna Islam. Jawab atuh sateuing nu sieun dengan ari Yahudi hayangna masjid rame, masjid kosong. Jadi kahayang Yahudi teh masjid naon? Kosong. Ari ayeuna sapalihnya tong kabeh. Sapalih umat Islam ngawaro kana aturan Yahudi, ngawaro kana aturan Allah. Cerdas euy. Aya aturan Allah mana? Buka At-Taubah ayat 18. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas sholata wa ataz zakata wa lam yahsha illallah fa asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Ketegasan surat At-Taubah ayat 18, anu boga tugas ngaramekeun masjid adalah orang-orang yang beriman. Cek Yahudi teh tong diramekeun naon? Masjid. Jadi eta nuturkeun saha? Lamun nuturkeun Yahudi, eta Yahudi amekeun atawa seuri? Seuri da panuju, tadi kan. Kartina mah. Jadi nu tadina walang tardo buang lana, kusabab maneh geus ngawaro ka aing teh jadi tardo. Cek Yahudi teh, ayeuna mah aing ridho ka maneh, moal dihantem aing maneh dilindungi. Naon sabna? Milu ka urang, aya baturan ka neraka bareng. Gitu kan program deh teman. Ya Allah ya Rabb. Atuh ya jalma kafir we sina ka masjid, atuh Yahudi sina ka masjid eus ayat 17. Makana lil musyrikina ayyamuru masajid Allah. Orang musyrik tidak layak untuk memakmurkan masjid Allah. Tetap ya kewajiban urang. Jadi Yahudi, Nasrani 24 jam sampai kiamat moal ka eureun ngaganggu umat Islam, iraha eureuna di mana umat Islam geus nuturkeun kahayang jeung aturanana. Al-Baqarah ayat 120. Ningali kejadian Indonesia dan internasional lahnya ngarah-ngarah umum sadayana. Begitu ningali keayaan Indonesia jeung internasional, cek hati urang teh maha benar Al-Qur'an. Shadaqallahul aliyul, maha benar Al-Qur'an. Syarat 1442 ka tukang turuna 14 abad eta Quran diturunkeun, dibuktikan iraha kitu. Allahu akbar. Gusti kumaha teh kejadian kieu menghindar we. Menghindar. Teu aya tugas ngalawan, aya ge tugas naon? Menghindar. Tugas menghindarna tingali dina kitab Tanbihul Ghafilin halaman 210 sampai 211. Kitab naon? Halaman 210 sampai 211. Ayat Tanbihul Ghafilin hartina naon? Pepeling jang nu pararoho. Jadi kitab eta teh ngelingan naon? Aya nu pohonna teh saha? Eupan al insan mahal khata wal farjat. Teh cereng. Dina Tanbihul Ghafilin halaman 210 sampai 200 nu nyarioskeunana Ibnu Umar alias Abdullah bin Umar bin Khattab. Ibnu Umar nyarioskeun bahasa Sundana we kayak baca kucarakannya. Saur Ibnu Umar pun bapak ngirim surat. Sapun bapak teh? Umar atuh. Putra Umar, sa bapana? Sakulieur teh jelema. Putra Umar nyarios, berarti sahabat ramana? Nya Umar atuh, nya Khalid. Ibnu Umar nyarios, pun bapak ngirim naon? Ngirim surat kasaha? Ka Sa'ad bin Abi Waqqas. Naon isi suratna? Wahai Sa'ad,
aya hiji tanah nu dijajah ku kafir, tanahna ngaranna tanah Hulwan. Tanah naon? Hulwan. Hulwan teh dijajah ku kafir, bagian daripada Persia. Lajeng kedah kumaha abdi cek Saad, wayahna anjeun kudu mere tugas ka komandan perang nu ngaran Nadlah. Saha ngaranna? Nadlah, nun bod lam tak marbutoh. Nadlah eusina surat saur Umar bin Khattab melalui Sa'ad bin Abi Waqqas, wahai Nadlah, bawa pasukan anjeun bebaskeun tanah Hulwan tina jajahan kafir. Akhirnya Nadlah berangkat, pasukanna sabaraha? 300 penunggang kuda. Gagah tuh. Wih, mun ngabring eta motor 300 gerak. Pasti dari sebenarnya demo dah. 300. Dan Nadlah mah komandan. Nu 300 lain tukang HS kadeu. Lain tukang ngelai, tukang perang. Moal semata-mata Umar mere tugas ka Nadlah, lamun Nadlah teu aya keunggulan. Bener buktos eta tanah Hulwan dibebaskeun merdeka ku tangan Nadlah jeung 30 pasukan 300. Ayeuna Nadlah balik nyanak gonimah. Waru gonimah teh apa-apanya? Gonimah teh keuntungan atuh. Lamun bahasa Quran mah al-anfal wa yas'alunaka 'anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Di mana urang geus tahlil ngagining besek teh ngaranna naon? Gonimah ayeuna mah tong jomet nya. Jomet mah ngaledek teh nya. Sing sopan saeutik gaul atuh gawin. Menang besek di mana nanti teh? Gonimah. Gitu. Burit we ngaboceng anak batur. Eta naon itu Kang? Gonimah. Tong kabogoh teuing teu gaul. Gonimah. Ngirim we semen ka karadenan wawan teh nya. Nagren max beuteuh nya. Darbe aya rana milu. Wan eta? Gonimah. Akhirna ieu Nadlah jeung 300 pasukan istirahat di puncak gunung. Datang waktu sholat, Nadlah teh adan. Pertama pas nadan Allahu Akbar cek Nadlah. Nah beres Nadlah ngucapkeun Allahu Akbar, aya sora tanpa jirim. Ngajawab kabar takbiro. Nadlah, kamu telah mengagungkan dengan mengagungkan yang sempurna. Kira-kira lamun adan urang sorangan aya nu ngajawab sora tanpa jirim, eta adan lanjut atau kabur? Ieu mah di gunung, Nadlah mah teu kabur, dapan pasukanana 300 aya di dinya tah kitu. Kos baheri wani-aning daya jamaah tah kitu. Salajengna cek nada teh asyhadu alla ilaha illallah, nemalan deui eta sora tanpa jirim. Hiya kalimatul ikhlas ya Nadlah. Eta asyhadu alla ilaha illallah teh adalah kalimah ikhlas wahai Nadlah, cek sora tanpa naon jirim. Terus asyhadu anna Muhammadar Rasulullah cek Nadlah, nemalan deui huwallazi basarona Isa alaihi salatu wassalam, cek eta sora hei Nadlah Muhammad anu dibaca ku anjeun dina adan teh kaula mah geus ngadenge ngaranna di bejaan ku Nabi Isa dina kitabna. Terus hayya 'alas shalah cek Nadlah, kumaha cek eta jami bagya pikeun jalma anu ngalengkah kana salat bari dawa ngalaksanakeun naon salat. Hayya 'alal falah cek Nadlah, nemalan deui cek eta sora tanpa jirim. Jalma anjeun bakal dijamin jasad anjeun haram disentuh api neraka. Akhirna Allah la ilaha illallah beres adan. Nadlah penasaran. Da urangnya pasti ngalieu atuh. Ya iman simpel, ini simpel. Lengkapna ke baca kitabna. Nadlah mah nyorowok langsung. Hei, sora tanpa jirim. Gitu jadi ajar wani geura kayak balik tawasul teh. Kelempang sorangan palebas saronge teh tos di mana temalan ngaji gitu sing wani atuh Pak Jamal teu sieunnya tuh bari bulu punuk geus mimih hajat terang ka abdi
atuh can kenalan panabdi teh jurig teh ya cek eta ngomong teh jurig-jurig wae teureuk aing cek jurig teh iya sirah sapotong waduh bohong mangkali rek balik jalan dinya aduh cek nadlah teh wahai soratan pajerim apakah kamu malaikat apakah kamu penghuni gunung ini dari bangsa jin apakah kamu siapa coba anjeun ayeuna ngajawab pertanyaan ngajawab adan kaula dengan suara anu jelas paarina surotaka coba rupa maneh tampilkeun kitu ke mah turutan nadlah mun aya salat tong nyingsionan da moal keung ieu mah mun gentle ka dieu lainna WA handi cek saha cek nadlah akhirna pecenghul teh Kang Paidan Syaihun ternyata aki-aki make mahkota kos batu panggilingan bajuna layu sekar sederhana jangot bodas kabeh jeung buuk-buukna jeung kumis-kumisna aya tadi dia kayak bisi mirip maksudna mah terus gitu kumaha cek eta aki-aki teh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh da panlobaan nadlahna aya sabaraha urang 300 hiji kan dibalas ku nadlah waalaikumsalam da sorangan saha maneh lain anu tadi ngajawab adan muhun kuna ngajawab panu itu nu ngadengekeun ngawangkong wae muhun bisi hayang nyawa jama dipuak setan tamu keur adan terang ngajawab jawab tuh adan wah ku maneh we dipuak setannya lagi sing bisa tuh eta mah saha ente nu ngajawab adan sumuhun kaula nu ngajawab adan maneh kaula nu ngaduakeun maneh jeung pasukan ai maneh saha ana Zarnabu bin Bar'ala wa fi riwayatin ana Zarnabu bin Yar'ala kaula nami kaula Zarnab bin Bar'ala atau Zarnab bin Yar'ala kumaha ketikan teh mah lamun Yar'ala mun titikna 2 iya lamun hiji nya B ya Allah ya oh ngaranna teh teh Zarnab bin Yar'al ari mana cicing di dieu kaula cicing di dieu diwasiatan ku Nabi Isa heuh kaula titah cicing di dieu ku Nabi Isa cek Nabi Isa cicing di gunung ngawaro we tah eta murid gagah titah kawin teribut keur mahayang kaula diduakeun panjang umur ku Nabi Isa tika iraha nepi ka engkin anjeunna turun di akhir zaman ti langit sebagai ciri kiamat coba bayangkeun padahal sahabat Nabi naon teh sahabat Nabi Isa aya keneh di masa Khalifah Umar bin Khattab paingan geus wisan paingan kumis jeung janggota naon kade sukan gagal paham papangnya jenuh kumis bodas zaman Nabi Isa nya gagal mah digaprot ya Allah ya Rabb Jarnab lain cek Jarnab nadlah lamun kaula teu aya kesempatan patepang jeung Nabi Muhammad kaula bade titip pesan ka Umar bin Khattab mangga naon pesanna saddin wa qarrib bejakeun ka Umar sing singkil sing sigap sing kuat persiapkeun sagala rupa wa qaddanal amru sabab kiamat sudah dekat ceuk saha ceuk Jarnab salajengna ceuk Jarnab bejakeun ka Umar bin Khattab bila mana loba kajadian anu menimpa umat Nabi Muhammad sampai ke nu di Sukabumi sembah dalam al-harob wayahna kudu menghindar baturnya rumput urang mah menghindar ngaji batur maulal urang mah aurad menghindar naon nu bakal kajadian ka umat Nabi hiji
istagnar rojulu birrojul, hiji bakal terjadi ka umat Nabi Muhammad, lalaki bakal kawin jeung lalaki. Sibejakeun bukti jan atos. Kadua, wan nisa ubin nisa, perempuan akan menikah dengan perempuan. Itu cariosan Jarnab zaman Khalifah Umar. Nomor katilu naon? Nomor katilu di antawisna, jelema bakal sibuk ngadaangan riba, jalma bakal sibuk bergelut dengan riba, jalma tidak akan lepas dari kegiatan riba. Naon deui nu bakal kajadian di antarana cek Jarnab ye, di antarana di akhir zaman ciri kiamat di mana awewe geus barisa make kendaraan. Pamajikan dek. Aduh. Lain salah ciri kiamat di mana kaum perempuan geus bisa naon mawa motor geus, bahkan aneh aya salakina teu begugeun dibonceng pamajikan, bener tuh heut apaan ceuk Jarnab gitu. Allah Rabbuna Karim sejawab kan jauh-jauh hari seulah cerita Jarnab nanya panjang pisan titip pesan. Teras di mana anu kolot geus teu ngahargaan kanu leutik, saluhureun geus teu ngahargaan ka sahanapeun, sahanapeun geus teu hormat ka saluhureun. Murid geus wani ngaledek guruna, murid geus wani ngagorengkeun guruna, eta cek Jarnab. Itu ciri kiamat. Loba. Salajengna di mana pembunuhan merajalela di mana-mana, nyawa jelema laksana nyawa peda, itu ciri kiamat. Jadi kesimpulan aku kumaha? Abdi wayahna bejakeun ka Umar, lamun mangih kejadian rentetan kejadian, wayahna pal harob, wayahna menghindar, cari tempat aman untuk menyelamatkan agama sendiri. Sebab sahur Rasul, tuba liman parro bidini, berbahagialah bagi orang yang mampu menyelamatkan agamanya sendiri. Di satu sisi orang lain tidak bisa ngaji, abdi kudu bisa ngaji. Di satu sisi orang lain tidak bisa berjamaah, abdi kudu bisa berjamaah. Di satu sisi orang lain menggadaikan iman dan akidah, model Yahudi, abdi kudu mempertahankan iman dan akidah. Etan hade balik kedita simpelnya iman dah gratis dah. Tong dibaca kabeh atuh. Sok geunah nu ngadenge. Balik nadlah jeung 300 pasukan dilaporkeun ka Umar bin Khattab. Eta Sa'ad bin Abi Waqqas pan ngareungeun. Nadlah aya naon? Di gunung anu abdi teh bade netepan, kemudian abdi adan, keur adan anu ngajawab surat tanpa jirim. Akhirnya kaula ditanya, ternyata aki-aki murid Nabi Isa alaihissalam nu masih kena hirup, umurna didoakeun panjang nepi ka turun Nabi Isa, ngaranna Zarnab bin Bar'ala atau Zarnab bin Jar'ala. Niti pesan kieu oe tamokong Abi Sa'ad bin Abi Waqqas hayang nurutan, kidik mawa pasukan, mawa tenda, ngenong di gunung eta. Adan lohor, adan Sa'ad, asar adan tarik make salon suganda eueuh di mah. Maghrib adan, isya adan, subuh adan. Tapi sayang adan Sa'ad bin Abi Waqqas eueuh nu nemalan. Tuh da teu bisa dihayang-hayang. Da eta mah kersani Gusti Allah tak itu, kos pangkat wali itu bisa dihayang-hayang, kos karomah, kos maunah itu bisa dihayang-hayang. Kartus tuh jadi kanyawan Pak. Jadi kesimpulan anak sementara kunaon Yahudi teu daek iman ka Nabi, kunaon Yahudi ijid bebeakan ka umat Kangjeng Nabi, jawabanana bagian Yahudi geus terjangkit penyakit naon? Hasud, iri, dengki. Ari kahayangna Nabi akhir zaman teh adalah turunan Nabi Ishak, ternyata Kangjeng Rasul turunan Nabi Faba'u bi ghadabin ala
Kusabab Yahudi mengimani satu kitab, tidak mengimani kitab lain, mengimani satu rasul, tidak mengimani rasul yang lain, mengimani satu nabi, tidak mengimani nabi yang lain. Pabau bigodobin ala Yahudi balikna menang bebendu di atas bebendu, laknat di atas laknat. Jadi Yahudi mah teu eureun kutukan. Mentak lamun umat Nabi Muhammad nutur-nutur ka aturan zaha, nutur-nutur aturan Yahudi, nutur-nutur ka hayang Yahudi, sarua jeung hayang disakompet daun ke dina laknat atuh. Walil kafirina adzabum muhin. Jalma kafir, jalma nu mengingkari Nabi Muhammad, jalma anu mengingkari Al-Qur'an bakal disadiakeun siksa anu kalintang hina. Naon siksa hina? Nyata dilebetkeun kana siksa neraka. Mudah-mudahan urang sadayana, keluarga urang sadayana, umumna umat Islam Indonesia ku Allah Subhanahu wa taala sing diraksa jeung disalamatkeun tina reka perdaya Yahudi jeung Nasrani.